Arinya dengi soracai teh meni genahnya karena ceuli teh. Tah ieu guys, abdi bade ningalikeun ieu tah. Perkebunan salada hidroponik. Jadi ditanamna teh ku cai. Tuh caina ngalir. Ieu mah seueur nya rupa-rupa tah nu beureum ge aya saladana. Mun nu beureum mah biasana mah paranti salad, di salad sayuran teh geuningnya. Sok aya sih di supermarket oge. Tah ieu oge abdi nuju di kebunna. Soalna raresepeun pres teh kumaha nya beda jeung anu di pasar tah. Ieu na bibitna alalit keneh ai sugan teh di kajauhan mah siga tahu Sumedang. Padahal mah lain nya. Met siang, bye-bye.